para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng. Hanca dongeng para mitra namung ayina baden ngaguar carios enggal. Sabada kamari Mang Jaya namatkeun dongeng, ayina baden ngaguar carios enggal, nyeta hiji dongeng karangan Koswara. Judulna para mitra Duriat Kabawa Ajal. Doh ieu mah ebring berwargi sadaya Duriat Kabawa Ajal. Tos kagamar we nya aya ajal-ajal kitu aya duriat-duriat kitu berwargi sadaya. Tos kagamarnya. Ieu dongeng judulna Duriat Kabawa Ajal kalangan Koswara. Mangga para mitra dina bagian kahiji. Kaum dangu, dongeng urang mitembean ku kaayan manuk-manuk nu recep di sarada, patema lanjeng pada baturna. Langit lenglang taya angiling-aling, ugur mega ipis ting surungkui kawasili udag. Panon poe keremejena manceran cahayana gilang gumiwang, hurung ngegeburnya angan salam dunya, nupinuh kucocoba jenggogo da rencana. Hai panon poe manceran teh tengah dinten. Sapasang rumaja nuker kalebu di sagara cinta. Mangsa tengah poe harita keur paduduaan silih simbeuh ku kadeudeu. Silih patri ku kaasih dariuk luhur saung rangon tenang tumanina. Puguh duaannya di kebon jauh ti lembur sedengeun pare di huma keur sedang beka. Ngampar di eta kebon anu legana keur satungtung deuleu ceuk paribasana. Duh, waas para mitra sadayanya. Dia di saung rangon di huma kita deh pada duaan sugan mah barijeng eta tah ieu sora suli ngegelik tegar para mitra kita. Sugan mah matakna mulalang malumun mulangkeun paninengan para wargi mangga. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Atuh salajengna para wargi sadaya. Si Wanoja keur ngagolerin lahunan si Jajaka sedengkeun si Jajaka taya reureuhna. Musa ambuk Musa panbuk ni mojang di barungku kanyaah taya wates wanengna. Kaasih estu taya leungitna asih nu abadi cenah kasebat nage asih nu taya tungtungna. Najan inya maranehna geus lila aya di dinya, geus lila paduduaan di saung rangon. Harita teh para mitra. Tapi bangun anu betah hoream ingkah, sungkan mun kudu miang, sedih mun kudu indi. Angin tiis ngadalingding nebak kana waruga eta sapasang rumaja. Estu karasana tiis nyecep tembus kana sum-sum kana balung. Sumaramah kana tungtung pangrasa. Dina lolong kerang angin anu ngahilibir ngagalindang nyimojang kedal carita. Sorana wubu halimpu dibarungku semu anu ogo kasang panutan poknate. Kang Sukma? Walon si Jajaka nungaran Sukma bari neuteup kana beungeut si Wanoja. Ebreh si Wanoja oge keur seukeut neuteup soca nu herangakeun celang estu punuh pinuh ku harepan. Belenye harita imut kareueut naker. Liweina lambel nyimojang, apunten. Liweina lambeye nyimojang.
matak ngahudang rasa, matak betah nyaningali, malah eta lambai kucep sukma para mitra sadaya. Ditutup, wah sigana teh para wargi sadaya, moal sigana teh moal bosan, nutup lambai anu gelis, semoga lincik paribasana. Para mitra anu mulia, harita para wargi sadaya, atuh Yanti nyarita, betah kang hirup di alam dunia? Duh kan tenan wae tu bager. Salami gadegen akang aya salira najan umur ratusan tahun mulai bosen. Laras? Wah kitu laras sagala Yan. Sapros anu ngetes ka akangnya. Cek si Jajaka nu ngaran Sukma nyarita di barungku kabagjaan utaya hinggana. Nepi ka manehna ngahehe ngarasa kayungyun ongkoh ku kekecapan nu jadi panutan. Dinten kamari abdi kaluar sakola kan. Rengse badakla 3 tahun sakola di SLA kantun ngantos panggilan kanggo didamel. Janten bari damel. Mun satu acana abdi padamelan ka hoyong teh urang nikah heula. Supados tenang sareng supados jongjon wae Kang Sukma. Oh, pala sareng saha kitu nikah teh Yan. Sukma ngajugjugan tungtung hate Nyi Mojang. Api-api tumanya kitu atawa nu jentre mah kawas nu hayang leuwih yakin kana kaayaan nu saenyana nu jadi panutanana. Nyi Mojang nungaran tetela Nyi Yanti atawa lengkepna Yantini ngadila kasih Jajaka nungaran Sukma panutan hatena bari pokna. Ari engkang? Nya sarang engkang, da panutan abdi mah engkang. Leres? Ari engkang, na leres atuh Kang. Istri mah Kang di mana tos micinta ka saurang pameget. Tara lancalinci luncat mulang, tara ingkar tina tali gadang. Tara aya istri nu elodan. Taya aya istri nu resep ngabagi kacinta ka pamegetlian salian ti ka panutanana. Upami aya oge nu kitu, ciciren eta istri teh parantos lali kana kodrat ka istrianana. Yanti panutan akang nu bageur. Jungjunan akang nu matak pikayungyuna. Lajeng naon deui Kang? Yanti ngarai ngarenyu nu geulis nu manis nu satia. Nu salirana jangkung alit. Naon deui Kang? Yanti ngaheureuyan ka Sukma. Resep sigana ngadenge kekecapan Sukma mang saharita. Nu tuhu kana piwuruk sepuh nu pinter nu rapekan. Nu sagala-galana we engkang bagja. Wirih diri engkang nu nemrah ka ayan waluran. Sepi harti tunang kaboga. Dipicin taku salira. Estu lir bumi sareng langit ka ayan urang. Salira mah putra juragan dulah sareng ibu mimi. Jalmi pangjugalana dibabakan peundeui. Jalmi nu pada ngahormat beunghar reaketan reaketon. Estu pada mika ajrih pada ngajena. Sedang engkang jauh tanah ka langit lir ibarat piit ngedek-gedek pasir jog-jog ngeri buah loan. Cecenet manekiara mun dibandingkeun antara akang sareng Nyai. Bumi Nyai mah gedong si gerong ngajengleng opat tingkat. Serang lega aya di mana-mana, kebon oge lega. Aya di mana-mana kebon-kebon teh sedeng kaayaan akang. Akang mah harita Sukma ngarahuh lambat naker semu anu singgah, paneuteupna manco kanu jauhna. Kebat ka kalirin eta pasir labas tepi ka hieumna pasir nu aya kalirin eta kebon. Para mitra sadaya harita teh ceuleuyeuh bangun nu jararauh paninengan. Garayam leungeun Nyi Mojang ngagarayam, ngaragamang kana tak-tak Sukma geus kitu teu asa-asa dicelengok, ngantelkeun lambai kana pipi Sukma. Duanana peureum sakedapan ngarasakeun hiji kalimata nu karanapan ku maranehanna harita. Red Sukma ka Nyi Mojang nu jadi buah hate. Belenyeh Nyi Mojang imut ngegelenyu. Imut anu tembus kana tungtung kalbu, parat kana tungtung pangrasa. Akang seunggah, ku kajantenan nu teu acan karanapan, Yan. Ngimutkeun engkang mah batan sakieu. Estu lain babad lain pacing lain campak kuduna. Tebih tanah sareng langit upami dibandingkeun sareng kaayaan Yanti. Puputon kemang kadaton panyilikan Kang Sukma. Setiap waktu. Kang panutan Yanti. Kumaha bageun? Si nyakin atuh Kang kana kacinta abdi. Gemleng. Moal oleng najan katebak angin topan taliwawang. Sing percanten kacinta abdi. Mungkango akang. Ka asia abdi mungkango engkang. Taya di pameget muka impleng bakal tiasa ngabanjur iwaruga jeng hate kucai ka asi. Iwati salira akang. Kang Sukma. Yanti para mitra sadaya harita teh.
Para mitra sadaya ngadeketan Sukma kaangse rambut anu geulis semu seungit ngadalingding, angin-anginan estu matak segerna keran. Anyar dikrimat permitra. Anyar dikrimat, anyar kuramas, anyar dikrimat para mitra. Janten hama ye nanti seungit kan kaangseuna angin-anginan. Aduh. Iya mah dahin, ayo serius mah didramatisir para wargi. Ayo dongeng mah didramatisir ati. Wah gak orang teraskin. Akang percanten bagir, margi karawasku akang, sabada urang tiluan hu tau tilu tahun hu hubungan. Bari teka uning aku tuang rama kalih tuang ibu tetep langgeng abadi. Kahoyong mah dugi kajaga, harpan mah dugi kabale nyungcung. Lajeng dugi kanini aki, lajeng dugi kanyawa numisahkeun mung karisi mah ayayan. Risi harapan teka laksanakeun rempan cinta teh perintas di tengah jalan. Namake nyarios kitu, Kang. Kasawang ku engkang. Tuang rama tangtos bakal benduk. Tangtos bakal ewed manah seung saupami uningan kana kaayaan urang duaan. Malah sanaos hawar-hawar akang terang. Wireh salira parantos bira rancang pikeun ditikahkeun ka nu sanes. Eta margina nu mawi engkang sering gegebegan, sering ngahuleng. Mimpleng kanu tacan karana panya. Ulah seur emutan, Kang. Tak kumaha tu, Yan. Moanyang Kang kedah ngantep salira nikah kanu lian. Sakitun bade nikah serangan nusanis teh, Kang. Sanos kumaha abdi mah moal kersa ditikahkeun ku nusanis. Salian tika salira engkang mah. Mungkang nyalira panutan abdi lahir batin teh, Kang. Janten pamaksadaan pamegat numi kapalai ka Yanti ditolak ku Yantinya. Abdi matos nyanggam ka apa abdi mah alim ditikahkeun ka Kang Buldan. Saros leres Kang Buldan masih keneh wargi, masih keneh baraya landes, bari kaayaan kaya, kagungan mobil sagala abdi mah alim. Kitu sanggam abdi harita ka apa kali ka ibu yoge Kang. Tangtos tuang rama kali tuang ibu bendu ka salira Yanti. Henteu Kang, ngaranyeuna naroskeun kieu ka abdi. Naroskeun kumaha? Sukma ngarasa panasaran. Hayang geura nyaho kana nanyakeun naon ibu ramana Neng Yanti teh. Nah, hidep teh geus boga kabogoh kitu saur aranyeuna teh. Sanggem abdi teh parantos. Lajeng kumaha? Sukma beuki tambah ngarasa panasaran. Paneuteupna nancem ka Nyi Yanti nudangah dina lahunanana. Aranyeunana naroskeun. Nah saha kabogoh Nyai teh cenah kitu? Sanggem abdi teh moal bakal disanggemkeun saha-sahana. Kege tangtos bakal sumping ka dieu kitu sanggem abdi teh Kang. Bagja wireh salira mungka engkang nyaranekeun ka asih sareng ka cinta. Tos kantenan kieu mah engkang bakal nepangan tuang rama. Bakal nyuhunkeun diri Yanti. Bagja panginten Yan. Seung saupami urang parantos laksana laki rabi, ngagayuh sagara rumah tangga bari silih pika cinta. Cinta nu tanwa teu sawangenan, cinta nu suci, cinta nu agung, cinta nu urang duaan. Kang, ayeuna abdi tos teu sakola. Ku kituna enggal abdi geura puguhkeun, geura suhunkeun ka apa kali ka ibu. Sing percanten ibu kali apa moal naon-naon, malihan mah. Rupina bakal bingah nu aya. Saha atuh Kang nu teu bingah putrana aya nu miharep bakal ditikah ku jajaka nu micintana. Nu mawi apa kali ibu, kadieukeun sering naroskeun ka abdi, kadieunakeun mah. Iraha kabogoh Yanti teh kadieuna cenah kitu. Ibu mah geus teu sabaraha yang geura boga incu. Apa mah geus teu sabaraha yang geura ningali Nyai cenah rendengan boga salaki. Engke ku apa bakal dipangnyeunkeun imah, engke ku ibu bakal disenangkeun. Da anak apa jeung ibu teh teu dua teu opat nganyai saurang. Teu dua teu tilu geuna para mitra. Kitu Kang saur aranyeuna teh. Paroma Nyi Yanti biar marahmai pinuhku kasugemaan, pinuhku pangharapan endah. Para mitra sadaya, mun boga anak hiji nyebut nate paribasana teu dua teu tilu, gitu para mitra teu dua teu opat ente, teu dua teu lima ente, tapi teu dua teu tilu. Jadi boga anak ngan hiji hijina, anak semate wayang. Anek semate wayang, para mitra orang Jakarta, anek semate wayang gitu. Aduh, mangga ngaso heula para mitra ngaso. Thank you.
Para mitra sadaya, naja nempo nu jadi panutan semunu bunga para wargi sadaya. Paromana marahmai ari sukma makalah siga nu alum. Kawas parna aya nu dipikiran puguh we ngarasa heran keur Yanti mah. Kunaon geuning engkang mah saperos nu bingung? Sok sieun sepuh Yanti teu nampi kana panglamar engkang. Sieun kasedih nu kapanggih larawirang nu kasorang Yan. Sing percanten Kang. Ibu sareng apa mah? Bageur piraku nolak kana kacinta engkang. Da aranjeun age uningangeun abdi poharami cintana ka engkang. Nuhun pamikitu matutang tos ku engkang disanggemkeun ka Abah. Engke panginten akang sareng Abah nepangan ka bumi Yanti. Hatur nuhun Kang. Yan. Jep sapasang rumaja keur silih pikacinta teh para mitra jempe. Teu kadenge sorana. Duanana harita keur silih tamplokeun rasa kaasih nu leuwih jero. Malah jero pisan iwati amekan nu kaluar tina waruga sewang-sewangan. Harita para mitra sadaya. Manehanana para wargi sadaya memang keur dina kaayaan bunga nu taya papadana. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Manuk piit nu enteup hareupeun saung rangon. Ngan sakeudeung enteupna saterusna geleber hiber deui. Kawas teu wasa nempo jeung nyaksian naon nu dipilampah ku sapasang insan. Harita para mitra nu keur dina kaayaan bagja bungah luar biasa bungahna. Hotel atuh para mitra silih toel ceuk paribasana. Silih kiceupan, silih imutan. Jongjon kaayaan sukma jeung Neng Yanti harita. Bari rarasaanna mah daya nu nyanganyahoankeun. Rarasaanna mah eueuh jalma di eta kebon. Padahal sanyana ti tatali aya nu nempokeun ti kaangangan. Teu ngahaja ngintip harita teh, teu ngahaja hayang lalajo ngan ku kabeneran. Manehna datang kadinya ka sampah katempo. Di luhur saung rangon Yanti jeung Sukma harita teh para mitra sadaya. Bakat ku Jongjon lalajo eta kajadian, sireum nu nyoco kana sukuna reungit nu pasuli barengge teu dirasa. Nyempod we nyumput harita dina rungkun sangiara. Ngan barang lila-lila mah para wargi bet asa boga dosa. Bet teu wasa nempokeun kajadian saperti harita nu katempo ku manehna. Tungtungna lalaunan eta jalma kaluar ti jero rumpun. Terus nguliwad ka beulah kulon geuk diuk kana peuntang kalbuah. Kop nyokot dompet wadah bako jeung daun kawung. Harita keneh nyieun ududeun suut bisudut pelenyun udud. Haseupna nyerbung ka luhur bangun nu pohara nikmatna. Nikmat ngarasakeun bangetna bako. Nikmat diukna luhur batu lempar. Bari diiyuhan kudahan tangkal buah nu ngaroyong. Oge nikmat ngararasakeun tiisna angin nu ngadalingding. Nebak kana waruga nu uskeun kesang nu maseuhan awakna. Sahanteuna ti imah dununganna nepi ka kebon teh rada jauh, aya 6 kilometer. Waduh. Disangka teuing Yanti aing. Neng Yanti nepi ka kituna bakat ku alimpa pisah jeung Cep Sukma. Duh. Bener cekolot kalau cinta sudah melekat tai kotok rasa coklat. Disangka euy. Jajakan nu dipicin aku Neng Yanti geuning Cep Sukma putra Bahadira. Duh. Cik eta jalma nyarita sorangan lalaunan. Bari ngarasakeun para mitra na nikmat udud. Manehna ngupat ka ayan anak dununganna nu masih kene aya di luhur saung rangon paduduaan jeung Sukma. Aduh. Heuh, abong cinta sajati aing. Tidak mengenal harta kekayaan, tidak mengenal si kaya atau si miskin. Ngan eta we, betah sieun nyalahan we aing mah di akhir. Sieun juragan pamegat kali juragan istri teu satujuan Sukma jadi popacangan Neng Yanti. Woi, aing kerunya teuing we. Bisa hancur berantakan atuh pamikitu mah leuh. Kusaha dunya dipecahkeun anak lah. Ku aing we si Emet kitu. Pantes ngomong sanginahna bari kekecapan oge loba pikasirieun. Para mitra anu mulia, mun aya nu ngabandungan teh mah lantaran manehna teh kaasup jalma tukang heureuy, tukang lohong, geus heubeul manehna ngabadega di juragan dula. Di mangsa Neng Yanti umur 3 tahun tug nepi ka ayeuna. Neng Yanti umur 20 tahun. Manehna masih keneh marengan juragan dula. Puguh we kapake. Najan resep heureuy kana pagawean mah singernaker. Aduh aing mah. Heuh padahal mah kepala juragan dula sareng ibu Mimi. Neng Yanti teh nikah ka Cep Buldan. Heuh Cep Buldan anu di Bandung teh bumina. Wah eta mah. Jalma beulat beung hara atuh cenah bejana. Kakayana ge beuri juru beuri panto ngalahi di tengah imah cenah kitu. Heuh loba itu dan ininya cenah. Tapi heuh
Abong cinta saya, aduh. Sejuta nikmatnya, aduh. Cinta sejuta nikmatnya, aduh. Cinta yang tulus dan murni takkan luntur dan laas oleh tukang karbit. Dan nyawa aja. Nyaan aduh. Kasa, pokoknya mah tidak akan laas oleh tukang las karbit juga. Pokoknya mah demikianlah kira-kira. Ayo para pendengar tu kaum jangu kumah kinten-kintennya aduh setuju sama pendapat Mang Emet ya. Anu kali kacita hebringnya. Lamun setuju dia mahu. Alah hebring weh mirin. Serengeh manena siri sorangan. Cacakan mun aja nu nempokeun teh mah abong mun eueuh anu nyangka jelma. Jelma siwa para mitra sadaya. Tangtu bakal nyangka jelma kurang saeunan meureun. Mang Emet, Neng Yanti pohara ngagebegna barang manehna jeung Sukma rek balik. Didinya kapangih aya badega dununganna keur diuk bari ngelepus udud. Komo para mitra Sukma mah kareuwasna leuwih-leuwih ti Yanti. Manehna lila ngajanteng tukang Yanti bari teu puguh rarasaan. Naon anu jadi reuwas pikeun manehna? Sahanteuna. Manehna para mitra sadaya tadi geus sosonoan jeung Neng Yanti. Atuh para mitra padeukeut ngobrol paduduaan bari pacenta-centa silih toel, silih ebrehkeun ka bunga. Atuh silih kelet para mitra sedeng hal eta teh lamun seug dicaritakeun ka nu jadi kolotna Yanti. Nyaeta ku Mang Emet geus pasti manehna meureunna pasti diwahah lantaran cenah bejana Yanti rek dikabar rek dikawinkeun ka Cepuldan. Sok sanajan nya Yanti na mah mung dikawinkeun tapi boa kolotna mah doaeun. Ngaso heula para mitra ngaso. Sadaya, ari Mang Emet nu tadina reuwas ngadenge ujug-ujug aya sora gigireunana. Tapi ayeuna sanggeus sidik saha-saha nama teu burung nyerengeh seuri. Aduh. Mana witih sanes neng. Aya geuning sareng Cep Sukma, jamang Cep. Mun Mang alhamdulillah sae. Mang sareng saha ka dieu? Sukma males nanya. Numawi Mang Cep teh nyalira kitu. Teu ngarencangan Mang mah seuri. Cieu we cing mimiyoh sanes nyalira we kitu lah. Ya kita di rencangan kulusan ini sok itulah mang mang. Eja sok banyak penyakit tu. Tos lami di dia mang. Aduh nyawawi lumayan ini. Nyakit yang langkung mang kita menjinting. Nyakit itulah siapa ngejuan mang itu. Nuju naon gitu.
Numawi nuju silpi kacin. Ay, silpi kacin. Ayuh, numawi. Emang dia nuju iya sih. Mang tong kemana wainya rios teh. Bit. Nuju ngantos aja. Wadah disamperkan ke saung rangon. Alah, wagah mang teh. Ayuh, gitu ada risin gitu. Ada rismin. Nah, gitu. Bila gamah weh, bila ngeganggu gitu lah. Kuntanya ni lah, tengah haja. Ngalikan semua. Numawi. Mang teh balinya kata ada rismin gitu deh. Tong ararismin ararisin meureun. Tos mang ah. Rai beungeut Neng Yanti beureum ngarasa era ku ayeuna kalakuan manehna bieu jeung Sukma. Kanyataanna geuning katempoeun ku Mang Emed. Luk Yanti tungkuh teu lila teu nyarita naon-naon. Sukma nyamperkeun ka hareup waktu manya ka Mang Emed. Mang teh dipewaran ku juragan dula. Numawi encep tuh, puntennya encep lah, mana wite. Dia tu ayah encep, sekarang ni ngecut lagi kat mang teh, cawe, gitu semua. Tos mang teh kadah diteraskan, mung panuhun ti abdi. Naon nuka tinggal di namai ulah di sahur kenya, ka juragan ulah sereng ka ibu na, ya. Aduh, mohon ya julah. Denyang weh semua. Nah, mang ulah diwartosin ka apa kali ka ibunya? Bili benu, bili nyisilan ka abdinya mangnya. Berbaya cipanon yang Yanti merbaya masihan pipi nu lemet jeng lemes. Kasawang mun Mang Emed ngabejakeun kajadian bieu ka indung bapana. Buah manehna bakal diusir nya-nya. Lantaran naon para mitra sadaya anu bieu dipilampah ku manehna heureuy jeung anu ngaran Sukma teh dipahing pisan kunu jadi kolotna. Memang para wargi sadaya. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Kaaya mangarasa watir oge nyaksian kaaya Neng Yanti harita. Oge ngarasa teu tega deui keur Mang Emed ngadenge kekecapan Sukma nu merdih ka dirina sangkan teu ngabejakeun kanyadian poe ieu nu kasaksi ku panonna pribadi. Jabati kitu Mang Emed oge sadar kana mamalana engke mun hal ieu teh kumanehna dibejakeun kanu jadi dunungan nu matak dariana keur Mang Emed pok ngomong kieu. Neng ulih kacap Sukma sun. Sing bercandan we kan ka mang kitu. Hal ieu teh kumang wali sangemkeun ka juragan teh kitu. Teu kitu da mang teh lah ngalaman ngora heula, ngalaman bobogohan heula kitu. Sami aduh mangge ba heula sareng mina leuh hotel kitu. Silih panyunan, silih manyunan kitu aduh. Aya sok emut we sin kitu. Kaye sin kaye babaturan mang sin. Nah kunaon kitu mah? Sung babaturan mang namina Emen, ai mang mah Emed ban. Kitu hari tete. Terus hari tete sun nu ka huluan kitu. Bareng datang teh sun nyarios sin. Nyariosnya itu kirang jelas itu nun merintahkan teh. Jauh kia, manyunan ku Emen, manyunan ku Emen. Ya, itu babaturan emang si Emen tului manyunan itu gitu. Kayak ya, wae emang. Nah, kuma gitu. Mun maksudnya mah gitu, banyuran ku Emer. Namun nyebutnya, manyunan ku Emen, gitu. Manyunan ku Emen. Atau langsung si Emen manyun. Dah, sana itu parem-parem, atau gitu. Si emang sok ayah ya, wae emang. Teras kira tuh, nah, tadi teh. Sok kaganggu lah naon pak salah bobogohan-bobogohan kitu jika amang baheula keur ngora teh kumaha. Ih sun. Kieu nenah sun. Eta mangge jaman keur ngola mah kitu ngalawan bobogohan heula saprot nene. Mung kade teh ka payuna. Mugi ulah ngalakukeunna sun kikituan langkung ti kitu gitu maksade kitu. Langkung ti itu bahaya kitu. Naon cenah nenek bilang itu berbahaya jeung kitu. Tak kitu we panuh ti mang manen. Mugi katambi oge kacep Sukma. Saya teruskeun ka nenah. Suhunkeun ya, saya nama suhunkeun ka ibu ramana enggak-enggak margi diingke-ingke ge bilih aya kajantanan nu teu diharepkeun ku urang kitu. Rupina cep Sukma ge ngartos teu kedah dibejer beaseun ka mukumang kitu. Lila Mang Emed neuteup seukeut ka Sukma harita teh para wargi. Enjing atuh nepi pagetu abdi bakal nepangan ka ditu, Mang. Sing percantenna abdi leres-leres ngaharepkeun gaduh bojo teh ka Neng Yanti. Ih, nuhun aduh encep. Mangge ngiring bingah we nu aya. Mung sing tiasa nyariosna we ka juragan dulan encep. Hatur nuhun atuh abdi diwartosan. Nyame ge sing kitu lah. Tang dos ge. Oh, kumaha beres lah kitu asa encep tiasa we. Ku abdi ge tos disanggemkeun Mang yen Kang Sukma supados enggal nyuhunkeun nyuhunkeun abdi kapun bapa kitu margi bilipun bapa nikahkeun abdi ayeuna-ayeuna ka nu sanes. Sanaos leres nama apa ku abdi ge moal ditampi atuh. Mang dipiaran ku apa teh ka dieu bade naon? Ih, sumuhun saurna teh pilarian neng sih. Pemikapan aks beras muli heula kitu diantos ku anjeunna. Kitu neng saurna mah kitu. Aya naon cenah Mang?
Duka badarat nama cah cenderang gitu mung wartosnya teh kada mulih baik itu maksudnya. Ai kuma itu iya nama ya kumaha tuang ramawi dengan nyari oskan yang gitu. Mang Hemed nyumputkan ke ayah nusa benerna. Sok padahal manehna poharanya hona naon sababna pangna kudu neangan yang janti. Tapi luyu jeng papatah tinu jadi renungan oge ngaragangan ka Sukma. Ngajadikeun Mang Emed rada wegah pikeun ngabejakeun sabab musababna pang manehna dititah nyusulan Neng Yanti teh. Ngaso heula ngaso. Mitra Sukma nanyakeun, "Janten Mang Tacan uninga kitu naon-naonana? Numawi ieu Neng Yanti di saur?" Sura Sukma ngarasa panasaran. "Aduh, numawi engke bisunya. Ongkung haja Mang mah tara telepek, tarus ngin kadunungan teh kitu. Mung sareun teh piurang nengge upami kapanak piurang mulih heula kitu ka dieu, maksudna teh kitu." "Geuning Mang uninga yen abdi aya di dieu." "Ih, terus terang we kawicara mah ning kamari sate acana ka dieu teh Mang teh milarian heula ka sirah Cikadung sini." Kasirah Cikandung teh pilih ngojai didinya jadilah teu aya lajeng ka kebon nu di pasir sabeulah teh teu aya di tajeng caroskeun ka Nyi Eti di nyoreang itu aya nya teresna mah ka kebon ieu cing teh mamanawian ngalongo kebon kitu ari teu nyawe di dieu mung janten duaan kitu aduh punten euy sakali deui neng teh mang teh neng tengah haja ningalikeun mang teh ningalikeun neng teh itu mang teh kitu lah cocong nyabit-nyabit perkawis eta mang Red Yanti ka Sukma. Kang diwangsul heulanya. Mangga enjing panginten engkang ka ditu. Pami teu aya engkang. Panginten Abah nu bakal ngaleureskeun rencana urang ya. Mun ku abdi diantosnya Kang nya. Mun kade Kang ulah jalir janjinya. Moal atuh bageur sing percanten. Engkang ge da bade wangsul engko. Mun atuh jeep mangga ajul lah mang cenah deun bade wangsul. Keun lah. Itu ininya mah mangga siap membantu lah pokoknya. Kapan saja di mana saja pokoknya mang siap jembur lah. Untuk memilah nen dulungan mang begitu. Adio percantan lah kak mang. Sukma jeng Yanti papisa. Yanti kalayan diiringkan kumang Emed lempang kakaler mapaikan jalan satapak. Muru kalemur babakan penui. Sedangkan Sukma kebat kakulonkan sejabali kalemurna. Kalemur ciulur lempang bari duana nage.
bangun anu tenangan lantaran itu ia sasat lempang bari pinuh kulamunan, pinuh ku karempan jeung ka Hariwang. Sukma Hariwang jeung Rempan sieun Mang Emed ngabejakeun kajadian bieu di kebon pasir meong. Di saung rangon kasawang ku Sukma, yan tiba ka diusir nyanya buah bakal disiksa ku kolotna mun Mang Emed ngabejakeun eta kajadian. Puguh ge teu nyangka yan tiba ka masrahkeun hirupna harita teh para mitra ka Sukma. Teu sangka para mitra yanti jadi panutan hate. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Ari Neng Yanti sajroning Yani, Neng Yani sajroning leumpang teh Neng Yanti, sajroning leumpang pamuluna alum nguyung bangun anu hatena keur teu puguh rasa. Pantas kituna malantaran ngarasa heran pedah dirina, nu tara-tara ti biasana, bet diteteangan ku Mang Emed sagala. Kalayan menang panitah tinu jadi bapa, hal ia tangtu aya sabab musababna. Lumatak sanggeus jauh pisah ti Sukma, Neng Yanti pok nyarita ka Mang Emed. Mang, partoskeun ka abdi naon peryogina apa sareng ibu ka abdi, pangna Mang Garian abdi. Aduh, kumaha tu nyanyi ngak bingung kamu partoskeunana Mang Keneun. Mang Emed ngerasa bingung pikeun ngabejakeun lantaran dunungan anak sasahat kamanehna supaya hal pamaksudan ieu dirusiahkeun heula. Aya tamu di bumi? Tamu? Cumun aya tamu acana pitu aya di bumi. Ayuh, mohon kajang leres. Naon? Regneng Yanti leumpang ngeureun heula terus mali ka tukang sarta pokna teh ka Mang Emed. Naon leres teh Mang? Cumun aya leres aya tamu sih. Kapaksa Mang Emed ngabejakeun sabab rumah sa bieu kalepasan omong make nyebutkeun muhun ketang leres aya tamu. Waktosna seueuh para wargi sadaya. Dugi ka dieu carios nyambung nu judulna nyaeta ieu naon para mitra sadaya, duriat kabawa ajal. Janen duriat kabawa ajal seri nya. Carios seri Marakayangan dina carios duriat kabawa aja. Cariosna Marakayangan para mitra dina judulna duriat kabawa aja. Dina judulna geus kieu ieu para mitra. Pasti we edun. Atuh para mitra sanes kirang sono sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana mangga permios.